Ram. Eh, Ram. Mana si Ram tadi? Eh, burik ya can balik. Ram. Aduh. Baseuh deui becek lah. Ram. Ram. Eh, di mana tuh budak teh gini? Cek. Duh. Asa ku bagja kieu, Cek eh. Bagja naon sih ya? Sawah lega. Pareng geus panen. Sawah batur. Ya, bagja lebah mana sih ya? Sawahna ge sawah batur. Hanya bagja we ningalina, Cek. Api-apina we ieu mah. Teu bagja ieu aing mah ningali sawah batur lega mah teu, aing mah teu bagja. Mun kitu Gitu. nu sorangan kakarak bagja. Aing teh ngajakan sia ka dieu teh aing teh Lah naon urang sih? ngala tutut. Tutut di mana sawah garing kieu halodo oh, hujan aya euceu. Ye baseuhan atuh ku sia tuh ame aya tututan. Kumaha ngabaseuhana ah. Ye ki isugan di dieu menang 55 peuting mah. Kira Moal mantak. Baseuh mah. Moal mantak barina ge ah. Moal mantak mah hanya ada ari kiihna dibarengan ku blangbir mah nya baseuh. Aya ge da tutut tutut cangkangna atuh, Cek ah. Ye Ayo, sia ayo, daek teh kan tutut cangkangna. Nyambung aja daek. Ye sia teh kalah nawaran ka aing. Aing ge Nah, embung. naon atuh, Cek eh. Nangka sugan gori-gori. Kita aya tongtoling tah. Ah, heueuh tongtolang bapak. Tongtolang nangka. Oh, Eh, kawinan bapak. Sia mah teu hidang ah. Sok. tongtolang bapak kawinan nangka. Heeh. Ye, Lah saha, Cek? kan? Hah? Itu tinggali kan? Nah, saha? Nah, saha, Cek? Kekong-kekong. Kek ye. Eta tinep. Ih, oh, Aing mah aki-aki ka ka dieu rek nanaonan atuh. Kihin. Nah, can balik atuh. Hah? Nah, can balik geus burit. Teu kadenge. Media wasiana tuh ki ah aing mah. Eh, da ki mah rada torek sarwana ki. Ih, sia mah teu hidang. Eh? Tadi ya. Sok naik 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 naik. Aing mah aki-aki tuh udah kalah. Eh, si Rom naik ke kumaha? Ye, nya biasa naik baheula kumaha. Seret juga, Cek. Bari Rom naik teh. Aing mah. Teu rek naon atuh bari nage sok ka dieu eta na sok. Ka dieu iteukna. Geus cangking rek urang. Iteukna ka dieu hayu buru ah. Aing mah jeung labu sagala. Meni hudang atuh. Ah. Ni jeung labu sagala sudah aing tah tah cek aing oge na. Geus kolot mah ngajedog geura di imah ki, meni aing meni sagala ga aing eueuh di imah diteang meureun ka dieu ah. Aing mah. Buru ka dieu. Ah. Aing mah geus aduh aing mah. Loba nu karasa oge kuna atuh ki aya naon atuh meni neang-neang ka kebon segala. Eh, mana keur naon di dieu? Ye, aing keur menghitung bintang. Burit-burit eh mana ngitung bintang kumaha caritana? Oh, nyantai ku kumaha caritana mah nya. Ku aing ditungguan keneh bintang ge can aya aya. Oh, berarti lain waktu nang ngitung atuh ai maneh. Ya, terus aing kudu kumaha atuh ayeuna? Engke we atuh. Peuting ka dieu deui. Ye, nyejor we sion penting aing ka dieu mah. Keur niis nek naon atuh ki barina ge jauh-jauh ka dieu, geus cicing bae di imah. Heuh, aki teh melang ka maneh, Rom. Cuma maneh terangda gitu kan. Melang cenah aing, emang aing orai melang? Welang. Hah? Melang. Oh. Melang. Atuh menibet kudu dimelang-melang sagala sih. Sareupna ieu teh, Rom. Sia can balik keneh wae. Aing mah rumasa jadi kolot melang ka budak. Heuh, aing loba ka melang teuing aki-aki teh kemah atuh da geus gede atuh. Gede soten awakna da otakna mah Wah, sudah kumaha eta? leutik. Otakna? Heeh. Otak aki tah anu leutik mah tara dipake, anyar keneh mun dijual mahal. Bisa emang dijual. Bisa atuh ah, kejeng teu bisa aing mah. Rek naon atuh ka dieu naon? Ke sia mana nyarek naon? Aing teh melang ka sia. Heueuh pan ieu geus aya di dieu atuh meni jauh-jauh atuh kege balik atuh ah. Yang dahar. Hayang dahar ka dieu ka dapur hayang dahar mah. Oh, nu pangmasakeun dong. Oh nya kumaha atuh da. Ngaranna oge sorangan aki tuh da aki harita sita cicing di imah uing tuh da embung aki mah. Hayang paribasa hayang mandiri-mandiri wae. Alabatan bank aki mah hayang sorangan mandiri-mandiri wae teh. Ah. Aya Rom kira-kira nu daekeun keneh ka aki. Eh, aing mah aki-aki teh. Ham, kumaha sih aki-aki aneh aing mah ka awewe wae. Ih, ka awewe wae. Ai cenah aya kabar kamari aki teh rek di ieu keur diadukeun cenah. Jeung saha Kam? Eh, eta. Aki aing nek diadukeun jeung naon jeung bagong goblok teh hidang sia mah. Emang aja teh apal? Teu nyaho. Tatangga geus ear oge. Jeung saha ari sia teh? Eta nu jeung eta teh jeung putri ieu teh naon? Putri. Putri-putri teh ya. Putri naon? Ah si Aki mah da pohoan tuh da. Aing ge teu nyaho poho deui. Eta Putri Cindramata. Hah? Putri Cindramata. Mata. Putri Cindramata. Heeh, inget teh Aki sok inget-inget heula Aki. Ah, anu urut potongan si ieu, si Ferdi Sambo. Tah eta, heuh eta. Sampo. Heeh. Di mana nya? Eta tapi mana beladinya? Ye, emang aki daek kitu kawin jeung eta? Eh, beda we katempo rada pengker keneh. Udah pengkor itu na aki na geus lalenyot gitu aing mah ah. Nih geus sok tong sok rupa-rupa we atuh ki lah aing mah. Bari na ge enggeus we bae batur ngararomong nanaon oge lah sagala tong hayang ka awewe wae atuh. Udah aki teh pan butuh nu ngaulaan. Heuh, tapi ai kitu namanya temponya tuh aing kudu aprak-aprakan ka kebon aing mah tuh dah ah. Eh, sia teh rido aing si putri eta Cindramata. Aduh. Heuh nya lain masalah ku teu ridona kam aing kumaha atuh kam aing kudu Bae teh kam. Hah? Bang mah kudu ngabesan aing meureun. Nya, Bae heuh. sina mangkat sorangan atuh ceuk lah. Heuh nya. Goblok da aing teh butuh saksi meureun kam. Sia daek jadi saksi aing. Embung ah. Sia maling sasa aing bari nang sasar kam sih. Nyao aing eta CS jeung aing sabenerna mah teh ki. Heeh nya. Heeh, embung jadi saksi mah. Sieun ieu dibawa ke kantor polisi. Ye, saksi naon heula sia teh setan. Sia banget. Eh, gini tadi lain saksi sia aing kawin jeung si eta. Oh, Putri Sampo, Putri Sampo deun. Ye, kumaha sih si eta mah? Putri Cindramata. Cindramata. Urut si Ferdi Sampo. Masalah nama ieu lain-lain lain kumaha aki bayan tong ulahna. Nah sih. Itu na daekeun teu ka aki. Itu na daekeun henteu ka aki. Ye, dikira-kira teh kumaha Si, cenah. emang si urang can pernah ngomong gitu ka si eta si Putri. Cuk atuh maneh Rom. Sugan daekeun. Emang aki hayang? Hayang. Resep. Resep alus soalna. Ye, aing mah. Kumaha tuh kam aing tulungan tuh kam aing sia suka nu ngomong kayak itu. Kam, mana mau coba kam? Embung lah. Sieun dibedil. Ye, tuh sieun dibedil cenah. Sudah aku mah deui atuh aki mah resep ka si Putri eta, Putri Cendramata. Ye, aing ganti atuh. Saha deui wae. Putri keong racun sugan. Eh, Paes memeh kawin atuh gitu carana mah. heuh nya geus ganti deui atuh. Nah, atuh. Putri Noong. Putri Putri no. Sekalian we sia teh goblok Putri malu. Masih sia mah kam. Bangga tuh jeung Putri malu mah dicabak karek dicabak geus ngariut meureun. Sia mah pantesan ulin we jeung si Rom teh betah sarua gelona sia mah goblok teh. Oh nya kudu saruana tuh ki amun teu saruana mah nantinya enggak engklop. Heuh, da kumaha ana aki teh eueuh baturna. Marane malah saruana geuning. Eueuh nu ngadukung aki pisan aing mah. Kumaha tuh kam ieu neangan solusi atuh. Ya geus lah. Nyeun paguyuban sugan. Paguyuban naon? Duda aki-aki. Hah? Duda aki-aki. Duki meureun. Heuh, duki. Sia goblok sia mah dua ana bongkene CS. Heuh nya kumaha da atuh da hese neanganna jang aki mah. Kumaha? Aki kam tadi teh tetangga aing nu ngomong ke aki pas aki rek ka dieu ya. Ya cenah urang coba eta tanya cenah eta ka si Gus cenah si Gus Gus naon teh teh. Sia si Agus. Gus naon deui wae teh. Tadi si Gus eta teh anu keur rame pokona mah. Bu. Oh. Saha? Gus eta teh Gus Muhidin. Ye. Gus Muhidin orang Gus eta teh. Nu keur pilar teh nu pilar pilar. Pilar pisan. Eh, aki mah tuh dah ah. Pilar. Kan didinya tuh dah cicingna ah. Iya nama nama teuing rom Nu keur pilar teh nu keur pilar. Viral meureun, pilar maruk masjid make pilar. Heuh eta Gus Mahmudin, sa Mahmudin sa. Eta pokona mah. Bisa bisa naon sih jelema eta bisa naon? Kamari mah keur rame da alus cenah ngubaran bisa ngadeketkeun aki cenah jeung jeung saha wae ge bisa cenah. Jeung rumah kawasa. Goblok ka mah. Heuh sing Tere bae meureun aing sia teh. sing genre atuh ngadeketkeun jeung saha ya aki ah. Maksudna teh cenah si Gus eta teh bisa cenah ngajodohkeun. Eh kumaha nya melet lah gitu lah. Bisa eta teh. Cenah ieu cenah. Anterkeun sugan ce. Ye bangga ayeuna mah. Iraha Si tuh. eta mah entong lah aing bangga kena mahal, mayarna cek bacur ge mahal. Ah, bayar. Sabaraha gitu Rom. Konsultasi unggul sabaraha. Baraha cenah mah cek batur 2500 baraha Ku mah. beas we sugan saleter. Oh gitu. Eh, biasa leter pugu jang barang hakan aing ge eueuh. Aing nebikeun ka si Mahmudin nya teu balik asia Sok mah. atuh kan cek kira-kira ya eta teh solasi teh kira-kira. Nya. Solasi. Eueuh isolasi mah aya solatif. Arek. Si goblok. Solusi atuh sia teh. Atuh ngomong sing bener atuh. Eh, poho. Pi omongkeun wae geus aki-aki oge ah. Ngomong we aki mah geus balelol ai kawin hayang wae. Oke, ai kawin mah da moal poho angger yang mah eta keneh nya Kang. Ya, uing mah hayang nanya eta lamun aki kawin wae kitu teh ngarah naon, ngarah naon. Ngarah sehat jag-jag waringkas. Buset, Emang bisa aki gitu. bisa eta kene nangtung kene nangtung. Justru eta apa nan ari geus boga pamajikan mah meureun moal ngabagel teuing. Jeg-jereg kene jeg-jereg. Jeung atuh sugan bisa rada encer geus geus Aduh. ngabalok kita kita. Meni gaya geus aki-aki oge. Ieu pang mantak hese oge da katahan ku eta. Ngabagel. Bagel. Aduh. Sugan we Cek. Encer leumpang aki teh. Yeuh, tah jeung bodogol cau sugan bolongan. Tah, kumaha mun kitu? Loba getahna atuh. Moal bener. Yang geus ka ayeuna mah kieu we ayeuna mah urang balik heula. Ayeuna mah ke urusan Putri Cindramata mah ke kumaha engke we. Urang Ayo. kasih ka Gus Mahmudin. Hah? Geus ke kumaha engke we tong gas-gas gus-gus teh hudang ayo. Ah aing sok. Yo bang ayo. Ah. Nih tuh oge aing mah. Cek aing mah sing sadar kana diri atuh geus kolot kitu mah tong sok hayang kawin wae bari naon. Astaga. Ah, sia teh teman-teman teuing kenapa? Aduh, aki. Duh, jabaning jauh ka UGD sia ce, ieu kudu kumaha ce. Aduh, aduh. Ce, eh, eh, ece, ece, ece. Iya di dieu, di dieu. Ayo cari ka mana? Ya kolot teh teman-teman teuing Aduh, aing mah. Duh, ya Allah, Gusti. Aing kumaha Nyeri ngawudah cangkeng aing. Satu. Dua. Dicangkeng aing smackdown. Sama aduh aing. Nih aing mah sudah ah aing. mah. Satu tiga itu aing itu. Ya. Aduh jangan bedok. Aduh. Aduh. Aduh, udah. Aing mah. Cima sudah oge. Jeung Cangkeng kalah. aing ero. Aing mah. Geus ah. Saboda kumaha aki weh. Sok hudang nyalira. Kam aing geus pusing nguruskeun aki-aki eta aing ah. Hah, terus diurusin ku saha? Nguruskeun ku sia ah. Di, Eh, goblok. tuh hayang ah. Iya aing aing ram. Si Cek. maling sesa aing eh. Ram. Ce, tukerkeun sugan jeung embe. Hah? Tukerkeun jeung embe. Si ada sarkam. Si ada. Hah? Goblok. Tukerkeun karongsokan. Buset, malah uing nu bingung ieu mah. Hidung si sarkam sarkam sih si rom. Ah, Terus aing air jor tinggi ah, hampura ki ah. Eh, cek balik uing ka. Goblok ya.